poe kieu kudu digawe. Keur mah Jatiwangi Paranas kieu deui nya. Tapi mecak jiga na lamun di Esan. Komo lamun kopi susu. Halah. Nah urang ujug-ujug ka dieu. Heh, naonnya tanya? Leuleuh, ieu ngimpi sugan urang. Es kopi susu. Nuhun, Mang. Hayu ah, dibuka. Krek. Cobanya kurang diminum. Ser. Ternyata lain mimpi. Ah, es kopi susu kawan membuat kita berkelana dalam Fata Morgana.